أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم وبه نستعين على أمر الدنيا والدين اللهم صل على روح محمد في الأرواح وإلى جسدي في الأجساد وإلى قبري في القبور برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك وتوسل إليك بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تغفر لنا وتغسل مقاصدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Allahumma ja'al nafsana mutma'innatan tu'minu bi liqa'ika wa tardha bi karika. Allahumma razuqna ba'man nabiyyina wa ibdal mursalin wa ila ma'al barakatil muqarrabin. Allahumma amir lisana bi dhikrika wa qalbana bi khasyyatika. Wa sirrana bi da'atika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana tawakkalna ilayka fa innaka tawwabul mutawakkilin. Allahumma ta'alana wa rukum bi buduhil arifin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hablana min ladunka rahmatan amin. Paslun utawi kiku basal sawiji. Wa kadzalika lanika kaya makana markul. Al-mujmalu utawi mujmal minal qawli saking ucapan dini ala wala ada ini jin? Babul qawli bil khususi eta kata ngusan nabi ya? Ya saya kata ngusan babul qawli tenggus ternyata. Oh. Hoyon. Babu zikri ma utawi iku bab madalakan nuture barang. Ya jujur kau na ngobotah si suhu nah si seyuma wa malan barang la ya jujur kau ra wenang ya si ma wa jumlah tu lan utawi jumlah ni ya wa jumlah tu lan utawi jumlah yoma iku ana usaha ni kelakuan iku ya juju nang opo tahsi sulap di umumi nahsis la piro piro lapan umum wa amma tahsi suma lan anabon utawi nahsis sebarang uriba kang den kena warui ya sima min pahwal hitobi saking mabhum muwapako utawi surahi mongkono iku kata si sima kaya nasi sebarang uriba kang den kena warui ya sima min qawlihi saking dawuhan Allah azza wa jalla wala taqul lan ojo ngucap sira up ing lapat up bala ya juju maka ora wenang opo bali juga maka ora wenang liana tahsiso karena sedene tahsis iku inama yulhaku angin bahasa dan mulhaka kenya tahsis al-kawla ing ucapan
wahada lanuti iki ya madkur iku makna al-qauli, makna ucapan. Wali anna tahsisahu lan kerasatai nahsisa yukma iku nakdun mudara, iku nakodo mudara yasima lil makna maring makna alladzi kang ta'alako kang cuman tel yasima al-man'a ing nyegah bihi kalawan ladzi ala taro anata orang ningali siro annahu ing satuhune kalakuan iku loko lan mucap si wong wala takul lahuma uf ing lapat wala takul lahuma uf walakin idribihima ing lapat wala takul lahuma uf walakin idribihima kana mangka ono apa dalika mongkono malkur iku muna kodotun papaduan atanapi melawani basoro magada diyasima iku kata sisil kiasi kaya nasis kias paslun utawi kiku pasal sawiji wa mata sisu dalil lihitobi lananapun utawi nasis da mabhum mukholapah dalil hitob teh mampu muhalafah lamun pahwal hitob mah mampu muapako lamun dalilul hitob mampu muhalafah gitu iku paya juju maka benang ya tahsis dalilul hitob lianau karena sudah ya tahsis dalilul hitob iku kanutki kaya mantuk pajaja maka benang opo tahsisu nasise ye dalilul hitob paida kola maka utet kala ngucap besi wong bisa imadil gonapi ing dalem doma aburan bisa imadil gonapi ikut tetap ing dalem doma aburan doma anu diabur ente jadi non nyatu nate dahar nate dukut nate ente pangaritkeun gitu saimah teh diabur we ente dipangaritkeun ku urang bisa jadi doma anu wajib dijakatan teh doma anu diabur itu di paraban mah teh wajib jakat teh bisa imati logonami ing dalam doma aburan iku tetep tak gitu zakatu nutai jakat padahal maka tuduhakan ya kawal ala annahu ing satu nikalakuan iku la zakata ora jakat iku mawujud bil ma'lupati ing dalam wedus kangden loloh doma nu di paraban loloh tak gitu jadi nu di paraban matu wajib sama itu wajib jakat jaja maka wenang apa ayu khosso ayu khosso yang tak ada entah asis ya kawal la zakata karena orang la zakata orang zakat di kemujud bila ma'lupati dalam bodus kang dan loloh nuri paraban payuh malu maka den mahmula akan ya kawal ala ma'lupatin ingatasi wudus kang den loloh duna ma'lupatin orang nono kang den loloh kita tanya paslun utawi ikiku pasal sawiji wa aman nasu lana pun utawi nas iku pala ya juju maka orang benang apa tahsisuhu nasise ya nas utawi surai makanan iku pakaulihi kaya dawan kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Abi Burdah maring Abi Burdah iyo jijiuka nyukupakan ing siro walai julan orang nyukupakan ahadan ing sawi ing wong sawiji gitu badaka in dalam sawi siro li anna tahsiso karena satu ni tahsis iku ayu rija yenta ngetoaken ngetoaken teh ngeluarkan gitu ta ya tahsis ba'doma ing sakali hebara tanah walahu kang merupaleh ya tahsis ingma wahada lalu tabiki kemadku rikula yasyahu orasah yahada
bin nasi ing dalam nas ala syai'in ing atase sawiji-wiji bi ainihi kalawan aini ya syai' gitu. Babu zikri ma'din ayu bab ki musanib badan utur bertelakin kena menang jauh itu menang nah jadi tahsis gitu wa jumlah tuhu secara keseluruhan secara jumlah etanah menang tahsis lapan lapan dan umum tenan naon cek secara keseluruhan mah naon wae lapan dan umum bentuk naon kumaha bae lapan dan umum eta menang di tahsis secara naon jeung teh secara keseluruhan. Tenan naon eta? Seperti mana contoh akrim bani tamimin al ulama'a. Akrim muliakeun ku anjeun bani tamim pan umum dah. Berarti lamun ohnya dah umum itu asalama sakur-sakur bani tamim kudu dimul yakin tuh pan umum asal nama tuh ditasis tasis mah deku sifat deku badal deku nahan istisna malahnya ketika istisna tasis mah ngan khusus al ulama anak oh nya nu dimulyakeun teh ti sakabeh bari tamim teh henteu sakabehna tapi ulama na unggul ta ieu lamun ulama al ulama bakal umum. Umum kumaha berarti sakur-sakur urang bani tamim akrim kudu dimulyakeun ngan geus sabab aya kecap aya bahasa al ulama jadi khusus oh geuningan tahsis teh kitu ta tahsis teh nu dimulyakeun teh geuningan ulama na unggul henteu sakabehna gitu atau seperti mana atau ku istisna baik tenanawan akrim bani tamimin illa zaidan mangga gitu atau akrim bani tamimin illa man kedul ngaji umamana mangga tasawiyas muliakeun ku sakabeh ku maneh sakabeh sakabeh bari tamim terkecuali jalma anu kedul ngaji entong cenah atau seperti mana atau itu asaron illa salasah mikeun kaula 10 terkecuali 3 tak berarti 7 nu dipikeun mah nu 3 nu tamu 3 dikecualikeun wa amma tahsisu ma uripa min pahwal hitam anapun ari tahsis anu maklum tina pahwal hitam pahwal hitam tenon alias mabhum muwafaqah. Seperti mana contoh pahwal hitabnya dina dawuhan tahsis nu maklum dina dawuhan Allah wala taqul lahuma wala taqul lahuma up tuh pala ya jujur teu meunang ditahsis innama yulhaku karena sakumaha nuntos anu meunang ditahsis teh sifatul qawl kitanya sakumaha nu geus kaliwat nu meunang ditahsis teh kudu sifatul qawl kudu sifat omongan cek urang mah nu meunang ditahsis teh kudu mantuk ulah makna ulah mabhum mabhum teh meunang ditahsis nu meunang ditahsis mah kudu sifatul qawl kudu sifat ucapan sedangkeun ieu mah dina la taqul lahumma uf mah makna la qawl ucapan di dia mah jadi sahalanan kia tuh ngadongi halah syaiti mabhum mapako temenang ditasis ayin apa anu jadi contoh tepan la takul lahu ma'uf Al-Quran kainung bapak temenang uf jempe tak temenang ada katanya kainung bapak tak gitu temenang la takul lahu up ulah ucap anjeun kalau jadi indung bapak up tamapu mapakohna tina ulah up teh berarti naon ulah dorbu temenang nyentak ka indung bapak
mafhumna berarti mafhum mafhumna atau berarti nenggel teh leuwih teu meunah tibatanya nyentak najong indung bapa nenggel indung bapa melototan indung bapa nyabok indung bapa eta naon ngaranna mafhum wa pakoh ari mantuk nama uf sekedar uf tak kaol nama berarti mafhumna mafhum mafakohna atau berarti dorobu ge ko mo teu meunang najong indung bapa ko mo teu meunang tak kitu mafhum mafakoh teh dorobu najong ngajiwir ngajenggut indung bapa teh tak kitu gitu ulang ucapan jeung indung bapa jadi mafhum mafhum mafakohna ulah up teh ulah dorobu tak ieu mafhum mafakohna kita dorobu najong ngajiwir nyuntrungkeun nah kitu teu meunang ditasis. Lamun teh mah ieu mah pompa kok ada tahsis berarti berarti sarujang kieu beurenya teu meunang ka ajeun. Nyentak ka indung bapa. Berarti atuh neungeul mah meunang ngan dikecualikeun neungeul pek bae neungeul mah meunang. Pina ku kitu hayang nyentak teu meunang neungeul meunang tah moal bisa kitu nya atuh nya. Matak jadi dia nya mafhum muwafaqah teu meunang di tahsis gitu ya. Tapi mafhum muwafaqah nyata dorobu teu meunang di tahsis pokona mah sakabeh warna anu matak milaraan anu jadi kolot teu meunang dilakukeun bijamil ida sakabeh perkara anu matak ida idaat bilara eta teu meunang ad-dorbu katabib ari neungeul indung bapa beda seperti nyentak bil hurmah dina pada-pada haramna bijamil idza bi kullin dina pada-pada milaraanna beda jeung faktul musyrikin eta mah ditahsis ku illa ahlad dimah kitu kan bunuh ku maneh sakabeh musyrik bunuh ku maneh sakabeh kafir kafir harobi ta Israel Amerika negara itu nya kitu kan bunuh tak gitunya kecuali ahli dimi kafir dimi kafir dimi anu aman datang ajeng mukmin datang ajeng muslim aman gitunya daik bayar upeti tarang ganggu malahan beh ditu naman tuan kumaha teh eta mah tah gitunya nu dibunuh teh kudu eta tah seperti Israel Amerika gitunya ya teu meunang ditahsis apa faktul musyrikin mah suatu ucapan suatu mantuk ari mampu mako pan makna anu henteu diucapkeun ari mana memang aya ngan dituduhkeun eta marta lain ku ucapan berita ku mampu kitu nya eta ieu faktul musyrikin sakali deui nya faktul musyrikin eta meunang ditahsis illa ahlad dimah sakanya sebab eta mah eta meunang ditahsis tok gitu sebab faktul musyrikin mah suatu ucapan suatu lapad suatu mantuk ari mafhum mafakoh apan makna makna mafhum mafakoh ma makna matak mafhum mafakoh ma teu meunang ditahsis teu meunang di gitu lah geus lah ari mafhum teh naon mafhum teh anu laisa biqaulin jadi kecap la tadrib teh eueuh ngan eta la tadrib ngamapakatan kana up bijamin ida mafhum teh kitu sakali deui nu kumaha sebutkeun mafhum mafhum teh anu laisa biqaulin mafhum teh lain anu bentuk ucapan seperti dina tadi la taqul lahum up mantukna makan kaula ukur teu meunang nyentak ka indung bapa geus sakitu kecap dorobu ayo wah oh najong inung bapa ayah tak ayah tak ayah pantai nama tuk nama ngajiwir inung bapa tak ayah pantai nama tuk nama ngan eta ngajiwir inung bapa najong inung bapa nyabok inung bapa ayah jadi nama pum jadi ayah nanti lain di nama tuk tapi jadi nama pum nom kalawan mapum nama pum wah mau apa kok tak itu mapum teh kartosnya kartos nah begitu karena mapum jadi mapum atau salah laisa biqaulin gitu wali anna tahsisahu jeung lamun dikira-kirakeun ditahsis eta mapum mapakoh bakal bertentangan karena makna sok lamun teh mapum mapakoh teh la taqullahu ma'um mapum mapakoh na dorobul walidain nah itu bapak hak dorobul teh ditahsis dikecualikeun bakal bertentangan mah heh atus maka bertentangan
nyentak mah ulah teu lo indung bapa teh cing. Eta ngomong gitu bener teu? Teu meunang nyentak ka indung bapa. Kumaha tuh jiwir we sakalian. Imane kumaha? Parah mana nyentak jeung jiwir teh? Kitu teh nya. Heeh. Wahabi-wahabi itu percaya karena ayah na kias, karena ayah na mafhum, tak berlagu naga bina-binanya. Pertenta ngomong makar tu kadia cerdas, wah ngomong bisa ngan sombong, tekapitas titik acan tu, tek sombong degu, tu sukan sekecik-kecik acan. Tunggu diguran tong, lagi tu bantong. Dah mulai ya, nah, gitunya. Wali anak tahsis sahu jeng lamun dikira-kira kenti tahsis. Mabu mabakah Allah bakal bertan tangan karena mana Allah di anman itu mana teh taala ko taaluk karena dicegah jegah teh itu mana teh sarua perbadan jegah Allah taro coba pikir ke mana lamun dikira-kira kan itu dawan Allah la takulah mau maka harap atap ditasis walakin idri bihima cik bayangkan ke mana sok. Kapan ditasisnya, teman-teman, itu naon, kimusup itu, nyontohan, seandainya, la takullahu ma'ub, menang, mafhum wapakuh, menang ditasis, bakal kia kena teh, la wa la takullahu ma'uf, walakin idrib, hima, temenang, nyantakainung, bapak, walakin idrib, bahwa, kodaran dosa kalian, seru jeng gitu, kena teh, tuh bakal gitu walakin idri bihima tuh matak mapkum mapakoh tuh menang di tahsis dah kianya resepnya aja usul pikir resepnya resep bisa resep liurna itu hehehe resep aduh ulam resepnya aja usul pikir oi anu resepnya resep sari enawi nah gitu benar tak gitu benar insyaallah tak kianya disitu apa mata kudu apa ari ngaji teh sakajending sakumaha hese ari urang alaman mah urang teh pede nya artos teu dang alaman perang adangu guru nyurahkeun usul pigih gigih kajenting urang mah hese rek nyurahkeun tapi ku aya ngalaman teh urang teh naon jadi kajen teuing nya urang mah teu bisa nyurahkeun rasa daya aturan kieu nya ngaji mah nya di kok keur di madrasah mah guru keur nyurahkeun ya bisa urang ge. Nah teh datang mah kok bukan dibuka di hese ngomong teh nya. Nah jadi teu bisa nya ge teuing teuing kumaha eta sacing teh. Kitu sok kitu teh nya. Nah kitu. Insyaallah kitu teh. Entong disentak tapi tenggel sakalian. Cek tadi apa mampu apa kohna teh dorbu. Andai kata eta dorbu ditahsis berarti pengecualian anu ulah mah neungeul da henteu ditenggel mah misa da henteu ditenggel sakeun geus lah kitu we geus. Atawa kieu nyentak maulah tapi meunang disudrungkeun mah sarua kene kitu ge nya. Nyentak maulah teu meunang ditahsis nah paslun. Wa amma tahsisu dalilil hitab. Iya kemana nya?
sekedar tadi di bawah dari imah, aduh tadi bawahnya genap belas. Segitulah lah, ya. Lu cuman deh.